Salajengna nguningakeun adabuz ziarah. Adabuz ziarah, adab-adaban ziarah. Margi upami urang teu ngangge adab ziarahna nu dihariwangkeun sanes kengeng barokah. Tungtungna kawalat. Nu tadina getol ibadah jadi eureun ibadah. Nu tadina sae manahna jadi awon manahna. Gara-gara teu ngangge adabuz ziarah. Diterangkeun dina kitab Nurul Absar fi Manaqibi Alil Mukhtar. Didinya diuningakeun faidatun, bahwa ini adalah suatu faidah wayan bagi dan seyogianya likulli man, bagi setiap orang arada yang bermaksud orang tersebut ayyazura waliyan min auliya illahi ta'ala, akan ziarah kepada seorang kekasih Allah dari para kekasih Allah Ta'ala. Auman atau ziarah kepada orang huwa yang bahwa itu orang min ahlillah adalah ahlullah, kekasih Allah. Ayyatakhallaqa bi adabiz ziyarati qabla tawajjuhi, hendaknya melaksanakan kesopanan, melaksanakan akhlak ya akan adab-adaban ziarah sebelum menghadap, sebelum mendatangi itu wali. Ya, sebelum kita ziarah kepada seorang wali Allah, hendaknya diperhatikan adab-adaban ziarah, baik walinya masih hidup atau sudah meninggal dunia. Baik walinya itu masih ada di dunia, masih hidup atau sudah meninggal. Mengapa harus memakai adabuz ziarah? Liya'uda alaihil madadu mimman zarah, agar kembali alaihi kepada orang yang ziarah tersebut al madadu, pertolongan, keberkahan, ya, asrar, barokah, mimman zarahu, dari orang yang ia ziarahinya. Ngarah balik ziarah teh menang berkah, kengeng barokah ti Gusti Allah, kengeng doa mustajab ti Gusti Allah ku barokah ziarah ka wali Allah. Itunya. Qala Sya'rani, berkata Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu fil Anwar, di dalam kitab Al-Anwar. Wahia, bahwa itu adabuz ziarah, ay adabuz ziarah, yakni adab-adaban ziarah, at-tasyawwuqu ilal mazur. Yang pertama, hendaknya merasa rindu kepada yang diziarahinya. Jadi hate urang teh kudu ngarasakeun sono kanu rek diziarahan ku urang. Harus ada itu tasyawwuq, ya, merasa geget sono, rindu kepada yang diziarahi. Mata kudu apal manakibna nu diziarahan ku urang. Ya, urang bade ziarah ka buya ka dia sing apa manakib buya. Ziarah ka Cibabat, Cibariut, ka Mahmud sing apal, engke nimbulkeun aya sono. Ya. Nimbulkeun sono, ada rasa rindu kepada yang kita ziarahi. Yang pertama harus ada rasa rindu kepada yang kita ziarahi. Entong bari keheul, bari haroream, nya ulah kudu aya rindu. Yang kedua wal jazmu bi fadlihi wa taharatihi minal ma'asil ma'nawiyah wal hissiyah. Yang kedua, memastikan akan keutamaannya orang yang diziarahi dan kebersihannya dari maksiat-maksiat yang zahir dan maksiat yang batin. Tong goreng sangka, kudu alus sangka yen nu anu diziarahan ku urang teh jalmi anu dibersihkeun ku Allah, dijaga ku Allah dina kamaksiatan maksiat batin jeung maksiat zahir. Kedua tah ulah goreng sangka, kudu sae sangka, bahkan kudu mastikeun kana kautamaan jalma nu diziarahan ku urang yen ieu jalmi teh jalmi kakasih Allah. Yang ketiga waltimasu barakati du'aihi. Yang ketiga memohon keberkahan doanya, baik yang sudah meninggal atau yang masih hidup.
Kepada kalau yang sudah meninggal kita tawasul, ya Allah dengan berkah keagungan ini wali, nah itu tawasul ya. Jadi kita meminta keberkahan kepada, meminta doa ya, meminta keberkahan doanya itu orang yang kita ziarahi, baik yang masih hidup atau yang sudah meninggal. Jadi lamun urang nganjang ka wali, ka ulama terutama wali, tong lepas minta doa anak ya, suhunkeun doa anak gitu. Ulah selfie wungkul ya, mas selfie we deui. Aya doana poho nya, suhunkeun mah doa nya, lain wungkul selfie-nya selfie ge ya teu naon gitu. Kan tong poho doana nya, doana suhunkeun doana di mana urang ziarah ka hiji wali Allah, ka jalmi soleh, suhunkeun doana tong hilap suhunkeun doana. Yang ketiga, yang keempat, wa khulusun niyah, murni niatnya. Ya, murni niatnya bi ayyakunal ba'itsu ala ziyarati imtisala amri syari'. Dorongan atas ziarah tersebut karena melaksanakan perintah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semata-mata melaksanakan perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melaksanakan perintah Allah. Ya, ziarah ini diperintahkan oleh Rasulullah, disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi niatnya perbaiki. Karena dunia mah kege kudu dicaritakeun tong geus niatna lillahi taala. Kunaon mere ziarah? Karena hoyong kengeng ridho Allah taala. Ya, perbaiki niat. Ya, murnikan niatnya semata-mata melaksanakan perintah Allah. Yang kelima, wa hifdzul lisan minal wuqu'i fi a'radin nas. Yang kelima, menjaga lisan dari menceritakan aib-aib manusia. Jaga timimiti rek indi teh. Letah tong nyaritakeun kagorengan batur. Cuma kumaha di bos nyong nyaritakeun heula kagorengan batur. Ah, atuh pantes teu ijabah wae balik jarah teh. Da atuh saurang mah kumaha memeh jarah doraka heula nya. Kuduna ge bebersih heula ieu mah lain, kotoran heula memeh jarah teh. Kuduna ge bebersih heula. Ya. Dijaga lisan dari menceritakan ya aib-aib kekurangan-kekurangan manusia. Sebelum kita ziarah, jaga lisan kita. Wa in kana hadza aman. Meskipun ini terjadi secara umum, banyak orang yang ia tidak bisa menjaga lisan ketika dia berziarah kepada wali-wali Allah. Jadi jaga nih lisan. Jangan sembarangan berbicara. Apalagi kita mau ziarah kepada wali-wali Allah. Kudu bebersih heula, nya bebersihlah tobat heula, memeh ziarah. Wa in khalatiz ziyaratu min hadhil adab. Kata Imam Syarani, jika kosong ziarah ini dari ini adab-adaban, hatinya tidak merasa rindu kepada yang diziarahi, kemudian tidak memastikan keutamaannya orang yang diziarahi, kemudian tidak mau memohon berkah doanya orang yang diziarahi, karena hatinya busuk dia menganggap orang biasa, menganggap tidak ada kemuliaannya itu. Kemudian tidak ikhlas, tidak baik niatnya, juga tidak menjaga lisannya. Bagaimana? Fa in khalatiz ziyaratu, maka jika kosong az-ziyaratu ziyarah min hadil adab, dari ini adab-adaban, fala naf'a biha wala thawaba, maka tidak ada kemanfaatan atas itu ziarah dan tidak ada pahala karena meninggalkan adab-adaban di dalam ziarah. Tidak ada kemanfaatan setelah ziarah dan tidak mendapat pahala. Bal takallufun wa nifaqun, bahkan yang terjadi adalah capeknya, payahnya, dan sifat bibit-bibit kemunafikan yang ada di dalam hatinya, karena dia tidak disertai dengan adab ketika ziarah. Ziarah teh lain tambah bager, kata tambah kacrut gini kan. Da eta ziarahna teh make adab. Nya. Ziarah teh nu tadina getol ngaji jadi urun ngaji. Eta, kade eta. Kusabab ziarahna teu make adab, yang tadinya dia itu hatinya baik jadi nggak baik. Nah ini karena ziarahnya tidak memakai adab. Wa idza zurtahu bi husnil qasdi wa husnil adab,
Jika kamu ziarah kepada wali Allah dengan baiknya tujuan dan baiknya adab, wa tawassuli bila rabbik, dan kamu tawasul kepada Tuhanmu dengan itu wali, in kana minal mauta, jika wali tersebut adalah dari golongan orang-orang yang telah meninggal, wa kana min ahlillah, dan orang tersebut yang diziarahi adalah ahlullah, orang-orang yang dicintai oleh Allah, fa innahu la budda minal madadil aufar, maka sesungguhnya kelakuan tidak la budda temenang dayani pasti minal madadil aufar, mendapatkan pertolongan yang sempurna dari itu yang diziarahi. Jadi ubar nu tadina hatena teas jadi leuleus, nu tadina hatena kotor jadi bersih. Itu jadi wangsud tina ziarah teh ngagembol barokah. Itu ti eta wali teh ya. Namun make adab, mendapatkan pertolongan dari itu wali yang sempurna. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala wakala bi kuburil akabir malaikatan, maka sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala telah menugaskan di kuburan orang-orang yang agung, para wali-wali Allah. Ya, Allah itu sudah menugaskan di tempat kuburan para wali, malaikatan, para malaikat. Jadi kuburan para wali itu penuh dengan malaikat. Beda jeung kuburan lain wali, ya. Beda. Itu. Kuburan para wali Allah telah menugaskan para malaikat yaqduna hawaija zairin, yang mana mereka memenuhi akan kebutuhan orang-orang yang ziarah kepada wali tersebut. Allah menugaskan para malaikat di kuburan para wali, yang mana mereka tugasnya untuk memenuhi kebutuhan orang-orang yang ziarah. Jadi lamun urang boga pangabutuh naon we pangabutuh sok ziarah, boga masalah ziarah ka wali. Ngan tadi teh ziarahna kudu make adab. Ziarahna kudu make sopan santun, gerajol qabul weh dia balik ziarah teh. Hajat-hajat teh jol qabul, boga masalah teh beres masalah teh. Naon sababna? Adab, make adab ziarahna. Tapi lamun teu make adab ka tambah sumpek teh. Tambah ruwet masalah teh, kana mah deui masalah teh. Sababna ziarahna teu make adab. Sok make adab atuh, bra. Lianna 'alallahi mahalul karamas sakha ahya'an wa amwata. Karena sesungguhnya ahlullah, para wali-wali Allah, mereka adalah tempatnya sifat kedermawanan ketika dia hidup dan ketika dia mati, dalam keadaan hidup dan sudah meninggal. Jadi orang para kekasih Allah itu orang-orang yang sangat dermawan, ya, yang sangat penuh dengan kasih sayang, pasti dibantu karena mereka tidak terlibat penyakit kikir, yang ada di dalam hatinya rahmah, kasih sayang, ya. Wa man dakhala baital karim la yarji'u min ghairi madad, la siyama in kanu min ahlil baiti radhiyallahu anhu. Siapa orang yang masuk kepada rumahnya orang yang dermawan, maka tidaklah orang tersebut pulang kecuali membawa bantuan-bantuan. Sok urang nganjang ka jelema nu berehan, nyabunghar berehan. Cik, urang nganjang ka eta jelema. Nya jelema bunghar berehan. Kira-kira ada balikna babawaan moal. Wah, taya cau, taya naon tah. Wah, di kabeh. Itu di eta naon dipaparinkeun ka urang. Hayang naon anu canak istilahna. Rebo balik teh. Nganjang ka jelema nu berehan jeung beungat. Kitu deui para wali berehan, para wali teh. Nang naon yang doa naon hayang kabayar hutang, sok urang doakeun. Ini nangkana kan gitu. Gitu. Jadi urang di mana-mana lebet ka bumina jalmi anu berehan pasti wangsuna moal kosong. Aya jungjang jingjing wae mah. Aya. Ya, pasti ngajingjing urang teh. Padahal kadinya mah datang teh naon? Ukur mawa naon nyanak ieu bala-bala minangkan. Oh, balikna lain bala-bala teh. Ya, jeung duitna jeung segala rupana itu dibahanan teh minangkana. Itu. Contohnya seperti itu. Kita datang ke wali, ukur urang ngirim Fatihah. Eta saud bener wali mah teh butuhkeun kana Fatihah urang. Anu maksudna naon? Urang kurang kirim ka wali teh, ngarah wali ngirim ka urang. Ya, urang ngirim ka wali teh, urang ngirim ka jelema nu beungar. Nu beungar butuhkeun kiriman di urang. Jelema beungar, duitna triliunan. Cik, ai urang boga duit 1000 perak. Butuhkeun kana 1000 perak ti urang. Henteu butuhkeun. Butuhkeun teu? Henteu. Maksudna naon urang barang-barang teh? Sugan we.
Itu ibarat teh urang mere di ditu di paparin deui. Sabab para wali mah hal jazaul ihsan illal ihsan. Anu pinuh ku kasayang ya. Urang ukur maca Yasin, baca Fatihah, dikir lagi dikir urang atuh. Fatihah lagi Fatihah urang minangkana itu. Tapi insya Allah ke tiwalina nya tiwalina balesan tiwalina. Waduh, rebo. Nyun eta wali ngadoa ka Allah, sing soleh jadi soleh we urang. Ya, hirupna sing berkah jadi berkah urang teh. Dulu turunana sing sareh, turunan urang jadi sareh. Wah, geus we. Langkung anu dipaparinkeun ku wali ka urang teh. Kados, tah ieu kaistimewaan ziarah ka para wali-wali Allah. Jadi lamun ayeuna geus ziarah teh kacrud wae tong nyerahkeun walina, salahkeun urang. Da urang ziarahna teu make adab. Ziarahna teu make adab gitu. Sok sing adab, diukna sing adab payunan wali teh. Tong disarwakeun jeung di payunan jalmi biasa, nya gitu. Sing adab pokona mah sing adab. Nah, wa man dakhala baital karim, siapa orang yang masuk ke rumahnya orang yang dermawan, la yarju min ghairi madad, maka dia tidak akan pulang tanpa adanya pertolongan dari orang tersebut. Pasti apa kebutuhan kita akan dipenuhi oleh orang tersebut karena orang tersebut orang yang dermawan, hatinya penuh dengan kasih sayang. Itulah hati para kekasih Allah. Hatinya para kekasih Allah, mereka penuh dengan rasa kasih sayangnya. Datang ka wali, marke adab tapi kudu make adab. Sok nyuhunkeun doa, nyuhunkeun ka wali, tawasul ka wali ya. Sumping boh nu aya keneh di alam dunia, boh nu panatos mulih ka alam barzah. Sok sumpingan sabab ijabah doana teu pegat pedah-pedah geus di alam barzah teu pegat. Agar ijabahna teu pegat pedah tos pupus mah atuh di ijabah di henteu agar ijabah ya, agar ijabah kitu tah nya ziarah ka para wali. Matak sing daraek ziarah ka wali teh nya, sing kersa ziarah ka para wali-wali Allah ngan tadi teh kade mi HP tah adab-adaban ziarahna nu kedah ku urang dipayun ke supados naon wangsul tina ziarah teh kengeng barokah, ngagembol syafaah, kengeng luluberan karomah di eta wali nu diziarahan ka atas. Nah, mudah-mudahannya sadayana nu ziarah dina ieu waktu urang alhamdulillah ziarah ka guru urang, mudah-mudahan wangsulna ti ieu tempat ziarah ti ieu pangziarahan dan ziarah teh sing ngagembol barokah ti Gusti Allah, luluberan syafaat karomat syafaat ti ieu wali anu diziarahan kurang. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilal marji wal ma'ab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana la yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin dinina ma'ahlil qudri unsa wa dzakar ma'ahlil qudri unsa wa dzakar rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla landa ima wa akhil la atqiya ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar nuhda bil khairi. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tati Salmanun waghfiris sur'an ta akraman satar waghfiris sur'an ta akraman satar wa salatullah manilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi ilin nasi shifa wa alal alil kiramish syurafa wa ala sahbil sabihil ghurar wa ala sahbil Allahumma hdina bihudak wa ja'alna mimman yusaru fi ridhak wa la tulina wa liyansiwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallah ni'mal wakil la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah.